Duh, menang oge gemuk teh sapi jeung bawain ka sakola di titah ibu guru. Duh, diukur lah, capek geus ngedukan teh sapi. Duh, itu ceng asal lapar kieu ceng euy. Aduh, tisuk can dahari bisa kasar. Ing can manggih kejo aing euy. Heeh. Aduh, aing teh. Ceng, jika budak si budak letik nulus tujung teh. Heeh. Masa di sawah. Heeh, nu nyindulkeun maneh. Heeh. Heeh. Sambil Ayo yuk. sambil kenyap. Kenaon sih budak letik? Heh, ulah nyebut yang budak leutik. Keur cara apa ieu teh? Hayang ditenggel jiga gedang ieu. Ih anjing kalau lurus tunjung gitu sambil sieun ki. Anjing teunggel tapi ka macelan ka planet geura. Oh anjing. Goblok anjing. Kita juga mau dahareun ki. Heuh, ceng mah jiga modern eta budak letik. Lain mang ieu malen dahareun ih. Ah, gandeng eta mah orangen apa eta berkat aja teh kejo. Jeung eta jeung lauk orangen nyaho. Urang keur lapar dikeun jeung urang we jeung urang. Minta dikeun urang keur lapar nih ceng. Oh, can dahar ti. Oh, dikeun. Ulah mang ulah ieu malen dahareun ih. Dikeun jeung urang dikeun. Ulah. Dikeun. Ulah. Bawa dikeun. Aing keur lapar ih, ceng, bawa ceng. Ya ceng lah. Keur lapar aing. Teh sapi ulah dibawa jeung bawain ka sakola. Dicarekan teteh jeung gemuk. Mayan menang sanget ceng. Aing keur lapar ceng. ambuan laki eta deungeuna dog atau daging ki. Ieu mah sing sapi. Wah, tapi asa beda ki yuk. Sapi panggang ieu. Mayan euy. Parah nih, ceng. Ya ceng ya, ceng. Aing keur lapar ceng. Aduh. Bukin Aduh ceng. Eta lapar ya. Heeh. Sarua aing lapar. Sapi ini daging sapi. Budak leutik ini nulus tunjungnya geus nipu deui. Anjing geus katipu deui ku budak eta. Anjing pengen di Ambon bau sapi goblok teh.